Bohong John euy, jukut geus meunang kieu. Tinggal naon beureun? Tinggal dengan catek-catekeun heula ah eta ke edun sampo ning alah heula ah. Pau ku aing. Mana dengan sayuran teh ning hese. Anjing. Ajay. Naon geuning ieu aya euy sayuran mah ye. Ah, buah jamu lumayan euy milik mah. Cukut meunang, sayuran meunang geus ah. Gimana ya kan tadi? Anjir. Coba euy. Ah, nuhun Gusti. Ah, lumayan ah, balik ah. Aing hararese kieu jukut teh euy. Uyah kita nang jukut kumaha ieu. Kita jukut mah geuning ah di mana milik mah geuningan euy. Pango ku aing ah nu saha we ieu mah ah. Ada duit euy. Ah. Jong John geus menang jukut mah euy.